Buat yang lagi panteng di line YouTube-nya Dita Music. Kumaha carana Bunda Suci cara mohokeun mantan dusi mantan ngajung jurigan wae teberang tepeti teisuk tesore hararasaan diudag-udag mau duh kacida bos kerupuk kabina bina sok bejaan atuh kumaha cara mohokeun mantan spesial ditamu bos si kerupuk. Bos kerupuk mangga bos kerupuk juga ibu bos Dita yang punya tembang asik hey. Hey luar Shay. Biasa G-N-G. Bunda Suci bos kerupuk bos kerupuk bos kerupuk WA-na geus diblokir foto-na geus diduruh nakunaon masih inget wae teu bisa leungitna teu bisa pohona geus dilebna kabeh geus di-unfollow jung sing ngejauh tong ngapapangi deui tong ngalaman deui tong ngosaan deui kumaha carana cara mohok aduh si mantan ngajung jurigan wae teberang tepeti teisuk tesore rarasaan diudag-udag mau duka cida kabina-bina sok bejaan atuh kumaha cara mohok kena mantan bos kerupuk kita musik bisa bos kerupuk bos kita musik bos gula watu, bapak komandan. Weh anak, geus diblokir. Foto na geus diduruk, anakku naon masih inget wae. Teu bisa leungitna, teu bisa pohona. IG na, jeung Facebook na. Kabeh geus di-unfollow, jung si ngejauh. Bejaan atuh kumaha cara mohokeun mantan bos kerupuk luar biasa awal bos kerupuk bos kerupuk bos kerupuk bos kerupuk Pak Anton Kusnari we anak geus diblokir fotona geus diduruk namun pohona IG na jeung Facebook na kabeh geus di unfollow naku naon tong papanggih deui tong ngasaan deui tong ngabaran deui kumaha carana cara mohokeun mantan aduh si mantan ngajujurigan wae geureun teu penting teu isuk teu sore rarasaan diudag-udag mau duka cida bejaan atuh kumaha cara mohokeun mantan kembali bos kerupuk awur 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 bos kerupuk Dita Music Dita Music Dita Sita awur terima kasih GNC Multimedia we anak geus diblokir foton lah geus diduruh naku naon pohona IG na jeung Facebook na kabeh geus di unfollow anakku naon tong ngapapangi deui tong ngasaan deui tong ngabaran
moho kena mental. Masih kembali bos kerupuk. Hey. Ho. Bos kerupuk, bos gula batu. Weh anak kes di blokir, foto nak kes di duru. Naku naun masih inget koe, tebisa lengita, tebisa pohona. Ike na, jeng Facebook na, kape kes di unfollow. Naku naun masih inget koe, tebisa lengita, tebisa pohona. Kumaha cara nak kadara mama. Kumaha, karena mohon kena.